Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ibu bapak nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, anu kahiji painten simkuring nada dihapunten. Rupina memang dinten kamari dugi dinten ayeuna kaporsir satopiknya sareng Ustaz Taufik turun ti Puntang ka Pamengpeuk uih deui ka Pangalengan sampai lungsur. Tapi alhamdulillah painten ieu mangrupikeun kabungah leureus topiknya. Tiasa silaturahmi sareng jamaah Masjid Al Barokah dina raraga ngaguar ilmu sanos memang panginten dina kondisi anu sajam gitu ngantosan. Sabaraha jam Ibu ngantosanana? 30 menit maintennya, duka 30 menit langkung main. Simkuring dina pertemuan ayeuna margi pertama ari sareng ibu-ibu mah di masjid ieu. Upami di Al Jihad mah panginten aya anu kantos tepang. Tapi upami di dieu sareng ibu-ibu mah mung dinten ieu panginten anu ngawitan pami sareng pemuda bapak-bapakna utamina dina mimbar Jumatna panginten sering pendak gitu. Aya buku anu penting didugikeun dina wengi ayeuna. Ieu kaitanna sareng etika atanapi adab milari ilmu. Ieu teh buku anu monumental pada zamannya. Buku yang monumental pada zamannya, yang cukup fenomenal dah bahkan diterjemahkan ke dalam berbagai bahasa dan termasuk salah satunya di negara kita di Indonesia. Dugi ka urang sadaya mung teu acan ditarjamah kana bahasa Sunda hungkul gitu. Katawisna pami ditarjamah kana bahasa Sunda bakal langkung sae kanggo kajian urang. Upami di pasantren-pasantren khususna pasantren anu mondok biasana diajarkeun kitab ieu teh. Kitab alit anu memang janten pedoman para pembelajar nu dikarang ku Azhar Nuji. Simkuring ngaoskeun muqaddimahna. Margi memang penting naon pangna Azhar Nuji, Syekh Azhar Nuji nulis ieu buku. Sanaos alit mangpaatna luar biasa. Khususna kanggo urang dijantenkeun referensi kumaha sih cara diajar teh. Dan itu pun yang kemudian jadi latar belakang naha Imam Azhar Nuji nulis ieu buku. Saur anjeunna alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ilmi. Sadaya puji pikeun Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan fadilah ka Bani Adam, kautamaan ka Bani Adam bil ilmi wal amali. Ku ilmu jeung amal ala jami'il alami wassalatu wassalam ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajami. Nah, di dieu ge tos dipaparinan informasi bahwa salah sauyos padilah kanggo generasi
atanapi turunan Bani Adam teh diantawisna ilmu anu kusaha dicandakna ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pimpinan pikeun bangsa Arab harita oge warga tanapi bangsa non Arab wa ala alihi wa ashabihi ya nabiil ulumi wal hikam ima dina muqaddimahna bunya wa ba'du falamma raaitu katsiran min tulabil ilmi jeung saenggeus eta saparantos eta nalika kuring saur Azarnuji saur si penulis kitab nalika kuring ningali kalolobaan para pencari ilmu fi zamanina ini catatanna di zaman kuring jadi ieu teh aya fenomena para pembelajar pada saat itu di zaman Azarnuji melihat seolah-olah ini banyak yang belajar pami di kalangan orang ayeuna mah seueur santri seueur pasantren seueur kajian ngaji rutinan bulanan mingguan ayeuna mah aya istilah jihad begitunya istilahna teh pengajian ahad ya, jadi lebih soft karena orang kalau kemudian mendengar kata jihad Bu di luar sana itu kan terkonotasikan radikal gitu. Jihad radikal. Ya, dicap radikal teroris Islam fundamentalis naon tanu kari itu teh. Pokona mah ekstrim padahal kan tidak seperti itu. Aku ayana persis jihad itu sedikit memberikan pemaknaan lainnya walaupun hanya sebatas singkatannya pengajian ahad eta kultur ya. Seueur nah di zaman Azarnuji ini hidup di era Abbasiyah terakhir Bu di pami orang berbicara sejarah Daulah Abbasiyah di era terakhir di masa keruntuhan menjelang keruntuhan Abbasiyah di sanalah hidupnya Azarnuji. Nah melihat fenomena banyak nih yang belajar, banyak kalangan santri lah bahasa orang nama gitu. Tapi kemudian ada catatan yang diungkap oleh Azarnuji. Yajiduna ilal ilmi wala yasilun. Seueur nu diajar mah tapi nah siga teu hasil. Teu nepi gitu. Naon anu dipelajari teh teu nepi sareng perilaku, teu nepi sareng teu aya implikasina, teu ngawujud. Au min manafihi wa samarati itu disebatkeun. Mana cenah manfaat tina hasil diajarna teh. Buahna gitunya. Wahyal amal, nyaeta amal. Wan nasru yuhrumuna lima annahum akhtau tara'iqahu. Nah, anu kahiji teu kaciri cenah manfaatna teh nyaeta amalna. Nyebarkeunana oge teu kaciri, kumaha ngadakwahkeunana deui. Ternyata saur Azarnuji annahum akhtau tara'iqahu. Wah sigana mah ieu aya masalah. Naon? Aya kesalahan tina metode, tina cara diajar aranjeuna. Wa taraku syara'itahu jeung aranjeuna geus ninggalkeun sababaraha syarat diajar. Wa kullu man akhta'at tariqa dhalla jeung setiap anjeuna saha wae anu salah metode diajarna bakal ngalaman sasar. Jadi teu nepi hasilna teh. Diajar teras tapi teu buahan. Mung ilmu hungkul gitu. Tah fenomena ieu saur abdi relevan upami urang ngauihkeun deui kumaha cara kritik Azarnuji terhadap para pembelajar.
Punten bunya, ya dongeng we dongeng gitu. Kadang di antara kita pilih-pilih mubalik, pilih-pilih penceramah, pilih-pilih dai. Sebetulnya di dalam kitab ini juga dianjurkan untuk memilih. Tapi cara milihna tidak dikaitkan dengan rame jeung teuna gitu. Ah, ieu mah rame ya, aya humoran. Wah, seueuran gitunya. Ah, ieu mah boring ya. Teu aya humoran, teu aya bodoran. Makanya saya pernah berdiskusi dengan Apa Zae ya di Cianjur waktu sedang ada acara pemuda Persis. Beliau membahasakan dakwah kita jangan sampai terjebak pada dakwah entertainment gitu. Ya, dakwah jadi bukan kalau dakwah secara sosial ada rekreatif, unsur rekreatif wajar. Kita ingin merelaksasi bukan hanya pikir kita, bukan hanya zikir kita, tapi kita ini sebagai manusia yang disebut homo luden, tukang ulin butuh hiburan. Makanya lamun aya wisata dakwah pasti seueur gitu, orang pamungpuk ngiring gitu. Ya. Tapi bukan itu intinya. Sanes eta gitu inti tina orang diajar mah gitu. Nah Imam Bukhari dina mangsa 8 tahun, yuswa 8 tahun rihlah ilmiah milarian guru ke berbagai kota bahkan negara gitunya. Mencari apa? Kan bukan mencari bodorna gitu. Bukan mencari humornya. Telepat Ibu, telepat. Tapi kita mesti merubah orientasi kita. Jangan sampai kemudian terjebak di situnya. Eta mah bodor humor mah bonus gitu. Ya. Nah, Azhar Nuji menulis ini ternyata masih relevan. Ada yang salah dari metode belajar para santri, para pembelajar, termasuk penginten aya di riungan kajian urang ayeuna. Teras dina ieu kitab Imam Azhar Nuji nguningakeun karena aya sababaraha metode nu salah nu nyababkeun kasasaran wala yanalul maksud qala aujala, sehingga kemudian tujuan dari belajarnya itu tidak sampai, tidak ada hasil ya dari apa yang harus jadi buah pembelajaran. Aradtu wa ahbabtu an ubayina lahum, sehingga saur anjeunna kuring boga kahayang, bahasa keren nama ekspektasi itu, boga kahayang pikeun ngajelaskeun ka aranjeunna thoriqat ta'alum, cara diajar. Kumaha cara diajar teh? Ala ma raaitu, berdasarkeun naon anu kukuring tinggali. Nah, ieu nu menarik. Anu ditinggali ku Imam Azhar Nuji teh anu kumaha? Fil kutubi, dina kitab-kitab. Berarti Imam Azhar Nuji ninggali ya fenomena. Lalu kemudian dia melakukan kritik cara belajarnya. Ada yang tidak sesuai dengan apa yang dia baca. Fil kutubi dina kitab hartosna anjeuna teu sagawaya. Ngadamel ieu buku berdasarkan referensi kitab anu dibaca. Sabaraha kitabna? Seueur. Berdasarkan kitab-kitab anu tos diaos dibaca ku anjeunna. Wasamitu min asatidi jeung anu kantos ka kuping ku kuring ti guru-guru kuring. Hartosna guruna seueur. Bu, gaduh guru sabaraha ti kawit urang ngawitan sakola upami TK teh mah TK dugi ibu tamat SMA mualimin pasantren S1 itunya sareng saja bina. Guruna aya sabaraha Bu? Khususna dina usuluddin. Gitu. Aya sabaraha Bu? 100. Kalau kita melihat tuh kitab Sahih Bukhari ya,
Itu kan di situ kita bisa melihat gurunya Imam Bukhari. Pan orang tiasa ninggal guruna Imam Bukhari teh tina hadasana gitunya, akhbarona. Pan eta teh nunjukkeun gurunya Imam Bukhari, gurunya Imam Bukhari dan seterusnya. Dia dapat dari mana? Ta eta teh anu terakhir teh berarti guruna Imam Bukhari. Berarti seueur. Guruna teh seueur. Dan tidak seperti kita. Urang makan ayeuna mah urang kali urang gitunya. Ka kelas guru anu sumping, urang ngantosan gitu. Kadang ka wismah guru tos mayunan urang. Tos aya di kelas. Urang anu telat. Tah Imam Bukhari termasuk imam-imam yang lain. Mau ahli tafsir, ahli hadis, ahli fikih dan sebagainya. Itu tidak begitu. Sorogan istilahnya bahasa kapungkur. Nyorog, milarian guru. Oh iya guru fikih, iya guru hadis, iya guru tafsir. Perjuangannya luar biasa. Gitu. Dari satu kota ke kota lain. Dari satu negara ke negara lain. Tah urang mah pan henteu. Malih ku zaman ayeuna mah urang digampilkeun ku teknologi. Hoyong diajar hadis aya anu aplikasina, anu online gitu. Tinggal orang pilih-pilih mana yang kira-kira sesuai dengan yang dikriteriakan oleh para ulama terdahulu. Kan gitu. Ayeuna ibu tetiasa ngaos jihad tiasa di bumi, aya streaming. Seueur ayeuna mah. Malih anu kakantun tiasa diulang-ulang. Panti payun maka kantun teh atos gitu. Pamit kiat hafalan oge teu rajin nulis mah. Atos teh aya. Ayeuna mah tiasa diputer deui naon tadi teh si ustad teh cenah. Wah geuning ieu. Dulu tidak gitu. Betapa luar biasanya para ulama terdahulu ya dalam menjaga semangat keilmuan. Nah, di antawisna eta tina kitab-kitab ti guru-guru kuring ulil ilmi wal hikami anu luhung ilmuna jeung kebijaksanaanana. Raja'a du'a li minar ragibina fi. Ya, teu aya lian Azarnuji ngungkapkeun bahwa nulis buku ieu teh teu aya lian hoyong diduakeun ku jalmi-jalmi anu baca bukuna, baca kitabna al-mukhlasina bil fauzi wal khalas fi yaumiddin ba'da mastakhartullah ta'ala fi. Jadi hoyong didoakeun ku jalmi-jalmi nu ngaos, nu ikhlas, nu tulus, ridho sehingga engke janten doa anu mustajab mungguing Allah ya, saatos anjeunna istihoroh nulis buku ieu teh. Jadi menulis buku teh istihoroh heula teh gitu. Gitunya diuwihkeun deui ka Allah Subhanahu wa taala. Urang mah kadang hoyong midamel hiji hal, bahkan mungkin pernah kita mencoba menulis buku gitunya. Komo ibu-ibu mah da seueur pisan tah tulisan teh. Nah buku catatan aktivitas caroge. Buku utang piutang jeung sajabana gitunya Bu. Tah Imam Azarnuji mah bade nulis buku ge istikharah. Ini luar biasa ya. Contoh ulama yang tawadu gitunya dina keulamaanana. Terus judul kitabna naon? Tadi teh acan didugikeun ku sim kuring. Wasamaituhu jeung kuring nganamian ieu kitab teh Ta'limul Muta'allim Thariqat Ta'allum. Ta'limul Muta'allim. Jadi judulna teh Ta'limul Muta'allim Thariqat Ta'allum. Metode diajar pikeun para pembelajar gitunya. Nah, ieu judul buku karangan Imam Azarnuji. Wa ja'altuhu fusulan jeung kuring ngajadikeun ieu kitab teh sababaraha pasal. Faslun pasal nu kahiji urang lebet kana isina Bu. Faslun pasal nu kahiji
fi mahiyatil ilmi wal fiqhi wa fadlihi. Ieu kitab aya eusi tentang fi mahiyatil ilmi wal fiqhi wa fadlihi. Naon hakikat ilmu teh? Hukum ilmu teh siga kumaha, hukum diajar teh siga kumaha, kautamaan, kaistimewaanna siga kumaha. Nah, penting. Jadi kadang kita berbicara ilmu itu tidak sistematis, Bu. Karena hoyong instan komo aya penelitian kanggo generasi milenial mah generasi duka leres duka teu anu nalitina sanes sim kuring mung maho sungkul. Ada penelitian dari orang barat bahwa generasi milenial ini cenderung melakukan sesuatu itu dengan pola yang instan. Upami diajar hoyong gera bisa. Upami dina duniawi keduniaan hoyong gera sukses secara materi gitu. Tanpa kemudian step-stepnya itu dilakukan yang langsung gitu. Aya saur murang kieu milenial teh kieu cenah. Keun we datangga teh aya sababaraha ayeuna mah. Aya taraje, aya tangga biasa gitunya, aya lift, aya eskalator cenah. Tinggal orang milih tangga nu mana leres logikana mah. Tapi dina urusan ilmu utamina itu tidak bisa instan. Kedah sabar gitunya. Malih istilah-istilah dina keilmuan khususnya dina istilah keagamaan itu harus betul-betul sesuai, dibalikan lagi kepada teks dalil gitu. Aya nu nempatkeun syukur teh naon? Dugi ka dina budaya urang syukuran teh janten istilah baku. Syukuran, Bu, upami urang syukuran. Jadi syukur teh naon? Padahal anu disebut syukur naon? Asyuku dina Al-Qur'an, Bu, anu pangpondokna we lah. Naon cobi? Bu, upami asyukur ngan sakadar sujud syukur. Teras mung sakadar ngucapkeun alhamdulillah. Nalika koruptor, nalika maling, atanapi penjahat anu sanesna tos midamel kajahatan, lajeng sujud syukur, lajeng ngucapkeun alhamdulillah, syukur sanes. Pan sanesnya. Maka dina Al-Qur'an ayat nu pondok wa amma binikmati rabbika fahaddits eta syukur. Jadi syukur itu lamun urang bisa ngabagi sesuatu apapun itu kanikmatan, urang gaduh kanikmatan wa amma binikmati rabbika fahaddits prak geura caritakeun sanes dicat. Jadi urang kadang curhat ge, pola curhat bunya. Kadang curhat teh urang mah hal-hal anu pikasediheun. Jadi eta mah ngajak batur sedih, empati. Padahal dina Al-Qur'an anu matak pikabungaheun sok kabarkeun ka nu sanes. Dan bukan hanya sebatas pemberitaan. Matakpan gitu nalika urang masak sayur cing loba kuahna caina. Pan eta teh mantiknya sanes caina nu dilobaan tapi bere. Ya. Empatina mana? Ya pasihan. Anu apal urang masak. Gitu. Pan urang mah don caina nu diseueuran, da hadisna jiga gitu. Caina we diseueuran pan urang mah. Padahal sanes eta, tapi ieu empati urang kanu jadi dulur, kanu jadi tatangga. Kan gitu. Ya. Nah, eta di antawisna kan urang kadang sok lepat ngalarapkeun. Makanya saya teringat ketika berdiskusi dengan Allahu Yarham Ustadz Eka di saurna teh gitunya ada cing bungah henteu ninggali seueur pangajian di lingkungan urang. Bungah sat saudara teh. Naon anu ngajadikeun bungah? Nya eta loba nu ngaji saudara. Keheula cenah. Urang tes cing bener teu istilah-istilahna dina keagamaan.
tong wakabungah. Itulah kemudian Bu, pesan dari Ustaz Eka ini sangat luar biasa. Tong wakabungah kuloba anu ngaji teh. Naon matak, naon pangna Pak. Karena ternyata lain ukuran. Ini bukan kita mau mereduksi pengajian, tapi substansi, esensinya, inti tina ngaji teh naon. Cindek nama aya perubahan. Nah, banyak pengajian, makanya betul sekarang yang ngadain pengajian Bu, bukan hanya ormas Islam. Sanes sakadar jamiah urang. Punten, kelompok-kelompok yang dipandang, yang distigma, dilabeli ku urang sebagai kelompok-kelompok ekstrim, jalanan gitu. Eta ngayakeun ngaos. Positif tidak? Positif. Makanya orang teu bisa ngukur tina sakadar ngayakeun pangajian. Tapi dampak dari ngaji itu apa? Nah, matak saur Ustaz Eka tah minimalna istilah-istilah agamaan teu pabaliut cenah gitu. Model tadi. Syukur, tempatna di mana. Gitu kan? Jeung sajabana. Nah, naon hakikat ilmu? Jadi istilah heula gitu. Hakikat ilmu sapertos kumaha, hukumna siga kumaha. Kalau kita belajar yang wajib itu yang mana? Urang diajar di pasantren atau napi urang nyakolakeun Bu. Murang kali di pasantren aya pelajaran umum jeung pelajaran khusus. Kepesantrenan, pelajaran agama. Kira-kira yang wajib yang mana Bu? Kira-kira yang wajib yang mana? Pelajaran agama, pelajaran non keagamaan, pelajaran umum. Dua nana wajib. Pantai aya watasan. Dalil sok ikro. Ieu dalil Qur'ana we heula. Ikro naon anu dibaca? Kan dina kaidah bahasa Arab nalika umum, maf'ulna umum nunjukkeun naon? Nunjukkeun umum. Maf'ulna teu disebutkeun gitu. Ikro naon? Upami ikro Al-Qur'an. Berarti khusus yang wajib dibaca itu Al-Qur'an, tapi ieu mah teu ikro. Naon we dibaca? Qur'an gitunya. Ayat-ayat Qur'aniyah, ayat-ayat kauniyah, bahkan fenomena-fenomena yang terjadi itu wajib dibaca. Termasuk dina pembelajaran. Tapi kalau yang paling diprioritaskan, naon anu kedah diprioritaskeun? Usuluddin. Lebih spesifik naon? Ulama sepakat ilmu tauhid. Ilmu tauhid heula. Gitu. Nah, lajeng keutamaan faidah-faidahna sapertos kumaha itu ada di pasal yang paling pertama. Maka nanti kemudian kalau kita bikin kurikulum Bu, kajian ya di Masjid Al-Barokah, ibu-ibu, bapak-bapak itu harus dibikinkan kurikulumnya. Mau ngaji apa dulu, yang prioritas apa dulu, kebutuhan kita apa. Baru kalau yang prioritas sudah didahulukan, sudah dirutinkan, baru yang sekundernya. Primer heula, sekunder. Okay. Termasuk di lingkungan keluarga. Maka kita bareng-bareng Bu. Jangan kemudian bergantung pada yang diprogramkan oleh jamaah, yang diprogramkan oleh majelis taklim atau masjid. Tapi oge orang kedah inisiatif ngadamel kurikulum pendidikan di bumi orang sewang-sewangan, dan itu penting. Ya, kan kepala sekolah nasaha caroge bapak, ibu janten kurikulumna misalkan gitu. Materi dari satu minggu itu harus jelas. Hari Senin naon, Selasa naon, Rabu naon. Wah, ini kalau berjalan di tiap rumah, di manage pendidikannya, maka generasi yang akan tercipta, yang akan terlahir, ditambah di masjid-masjid,
Ti madrasah saya pikir generasi unggul ke depan itu luar biasa. Jadi orang mau waka kena tah ku zaman ayeuna yadhabus solihuna al awal fal awal wa yabqa hufalatan jadi nyesa hufalah ka hufalatis syairi awit tamri. Jadi moal nyesa generasi anu buruk gitu. Sabab naon? Ieu tos dikelola ku urang di manage sistem pendidikan mulai dari rumahan gitu. Jadi anu mulai dari rumahan teh sanes sakadar bisnis hungkul. Bisnis rumahan tong home industry jangan itu saja. Tapi pendidikan pun kurikulumnya harus mulai dari rumah. Kan ayeuna pesantren atau napi sakola itu punya keterbatasan. Ya, ayeuna pami dibagi 8 jam bahkan 10 jam misalnya. Pan sisanya yang paling besar porsinya ada di rumah. Nah, itu penting Bu. Harus mulai itu digalakkan apalagi kita yang memiliki generasi ke depan. Lajeng anu kadua faslun fin niyati fi halit ta'alum. Tujuan dina urang diajar kedah jelas. Apa motivasi kita datang dari rumah ke masjid ini? Apa motivasi kita datang dari rumah berbondong-bondong menuju jihad pengajian Ahad, jitu pengajian Sabtu, aya jimat pengajian Jumat misalkan. Jimis jeung sajabana. Nah, itu penting. Bukan sekadar gini. Ini saya karena basisnya dari akademik ya, suka sok we curat-coret iseng gitu Bu. Sok marhatoskeun fenomena yang terjadi di kalangan di ruang lingkup sosial keagamaan orang. Pangaosan. Kadang kusim kuning sok ditaros Bu, naon motivasi ngaos. Ieu cenah da ibu teh suntuk aya di bumi wae. Tuh hoyong ngiringan ngaos. Aya anu kitu. Aya oge da ibu mah dipaksa. Kusaha ieu tah ku Siti. Itu kan bukan 1 2. Walaupun memang harus diakui banyak. Seueur geuning ibu-ibu anu resep ngaos teh. Sanes berarti bapak-bapak teresep. Tapi seseueurna ibu-ibu. Gitunya. Nah itu harus jelas naon tujuan orang ngaos teh. Bahkan kalau bisa mah pengajian teh memang dikurikulumkeun gitu. Tiap pengajian ahad ke-1 naon, ahad kedua naon. Karena Persis itu Bu lahir, Persatuan Islam lahir itu madrasah. Sistemnya sistem kajian gitu. Studi klub bahasa bahasa kita nama studi klub, madrasah. Kajian. Satu tema gitu. Ya. Makanya memang kita harus mengembalikan lagi sistem yang dulu ya. Jadi memang betul-betul bukan hanya syiar yang dapatnya, tapi pada ini nanti kualitas dari hasil ngajinya bisa diwujudkan dalam ruang-ruang kehidupan yang lain. Niat eta kedah jelas. Makana murangkali orang didorong niat ka sakola diajar ulah sakadar memenuhi tanggung jawab sebagai pelajar. Tapi aya hal nu dituju. Sim kuring sok marhatoskeun murangkali kadang di pasantren 2 hal yang dituju itu dari rumah ke sekolah itu. Naon Bu? Nu kahiji uang jajan, nu kadua waktu istirahat. Nah, waktu istirahatnya kanggo jajan. Da eta anu bikin semangat murangkali mah diantawisna. Dan nuju diajar kieu mah narundutan gitu. Pas tos bel, wah cenghar. Mirip bapak-bapak jumaahan. Nah ada eta tos ibak, tos ngagolep, di kopeah, di peci, dandan segala rupa, minyak seungit. Datang ke masjid,
da kan cenghar keneh da tos ibak jalmi anu tunduh di tamasan moal tunduh nah ka masjid milarian nupang pengkerna salat tos salat teh ngantosan waktos khotib naik ka mimbar. Begitu khotib naik ka mimbar, adzan, tos adzan, khotib cumarita. Naon anu terjadi? Nundutan. Keluar jumahan cenghar deui. Kitu nya. Nya da memang kitu. Da setan mah kitu nya. Iblis mah moal ngagoda makhluk anu lemah. Bakal banyak godaan itu di tempat-tempat ketaatan. Godaanna bakal seueur di tempat-tempat ketaatan. Da jalmi anu tos pinuh ku kakotoran mah teu kudu digoda ge geus jadi setan. Teu kedah digoda nu kitu mah geus balad. Gitu pan dulur gitu bahasa lagi geus dulur kuring gitu ya itulah Nabi juga menerima wahyu berat nepi ka tibrana gitu nah, maka wajar aya janten dalil wajar nya ari Nabi mah tibra teh kengeng wahyu aya ilmuna ari urang mah tibra teh teu kengna naon anu kenging robana atina oh beres gitu apalagi kalau gayanya serius seperti ini kan nundutan eta teh Bu terus saatos tujuan pasal anu salajengna faslun fi ikhtiaril ilmi wal ustadi wasyarik wassabat urang kedah dituntut milih guru, milih ustad, milih balad gitunya, milih balad selain guru, orang milih balad ngaji, pan aya bapak ge pasti aya balad ngaji. Tempo bapak males, aya anu nyamper kapaksa ngaji. Ibu males anu nyamper pan aya balad teu ngaji, ngilu teu ngaji. Nah Bu teu can ngaji keneh, can aya nu nyamper. Sakasampeurna jadina teh pan kitu da sim kuring pun biang ngaos kitu pan sok silih samper kadang rencanganna anu nyamper kadang pun biang gitu dari pun biang sareng pun bapa mah lebet persatuan Islam teh sareng persatuan Islam istri saparantos sim kuring lebet janten anggota pemuda Persis. Janten sim kuring mah kalebet Persis mualaf. Persis mualaf gitu. Nah, gitu punya fenomena-fenomena anu terjadi teh ternyata. Nah, kita harus memilih guru, memilih teman belajar dan mengokohkan. Jadi kade pilih-pilih teman. Jadi kadang aya babaturan ngaji teh anu bisa mawa urang jadi malah teu sumanget ngaji. Beres nate gitu cenah ngaji teh teu ngeunaheun matak tunduh teu betah ditungtungna teh ngobrolkeun si ustad ieu teh kumaha hasilna tadinya hasil ngaji teh kumaha ieu teh beres ngaji bahkan haneut keneh kadangnya nuju si ustad ngajelaskeun teh bahasana karihal jadi ngomongkeun ustad gitu nya. Nah, ini beberapa fenomena yang terjadi dalam ruang ngaji atau napi kajian memang kadang seperti itu. Makanya tetap harus mencari teman yang bisa menguatkan kita, mengistiqomahkan kita dalam ruang-ruang cari ilmu. Pilih ustaz. Tapi pilih ustaznya berdasarkan pertimbangan, Pak. Bukan berdasarkan like and dislike. Teresep moal datang. Kalau kumaha ge alus ilmuna da teresep moal datang. Kalau kemudian sudah dari situ, Bu, kenapa matematika orang teu bisa-bisa, nahwu nah teu bisa-bisa, da urang ti awal kene geus teresep. Teresep ka pelajaran, teresep ka guruna. Hese nyambungna.
Soklah bapak dijodohkeun kanu teresep nyambung moal gitu nya. Ayeuna dijodohkeun deui. Jodohkeun deui Pak, ayeuna Pak. Da mumpung dalilna teu acan dirobih. Lajeng anu salajengna pasal fi ta'dimil ilmi wa ahlihi. Kade urang kedah ngagungkeun ilmu, takdim ka ilmu jeung ka ahli ilmu, tong nyepelekeun. Allah ge ngagungkeun ngangkat darajat jalmi anu aya dina ruang-ruang keilmuan. Gitu. Ta urang tong nyepelekeun. Kadang urang mah ieu punten ya kadang ti guru-guru madrasah diniyah ieu mah sanes pesenannya nalika urang ngursuskeun murang kalih ka lembaga-lembaga kursus pikeun bisa pelajaran umum sabaraha ge ditebak. Tapi nalika urang nyakolakeun ka madrasah diniyah siga sasakola agamaan pada nu leuwih penting nu mana? Nah, infak wae ieu teh gede-gede teuing. Nah, aya bahasa gitu. Kursus sabaraha? 200.000 per bulan. Aya rezekina. Madrasah diniyah sabaraha infak per bulan? 15.000, 20.000. Infak we, infak. Henteu ari jamaah Cibiuk mah da kitunya seueur kajianna di Cibiuk mah masjidna ge aya sabaraha. Ieu mah fenomena di tempat anu sanes. Tong dibanding-bandingkeun tapi tong didikotomi. Pelajaran umum penting, pelajaran agama leuwih penting. Gitu. Jadi tetap kita jangan menyepelekan ilmu. Bahkan dina urusan tauhid wae pan kitu. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Pakai ilmu gitunya. Ahli ilmu gitu kedah diapresiasi, dihargai. Tapi mengapresiasi itu tidak selalu nominal, Bu. Saya kadang suka rigid ya ketika ada orang yang puntennya dulu itu ada diskusi tentang punten sekali deui. Ustadz artis pasang tarif misalkan gitu. Atau dalam kajian-kekajian itu yang diharapkannya adalah fee dan sebagainya. Itu kan nah jeung kudu gitu. Ngaji mah ngaji we gitu. Jangan ada kemudian kita mencari sesuatu dari hasil ngaji. Gitunya. Nah, ini juga apa namanya? Satu kritikan ya bagi teman-teman apa namanya mubalik lah ya, teman-teman mubalik, teman-teman dai yang orientasinya jadi the focus gitu, terfokus. Patani ngabajak sawah, tujuanna naon Bu? Ngabajak sawah, aya belut, eta benten deui. Ngabajak sawah bukan untuk cari belut. Gitu. Nah, fokusnya jangan ke situ. Pan urang teh ngamalkeun warasatul anbiya. Kita ini menjadi nabi yang fungsionil gitu. Kade lepat punya memfungsikan warasatul anbiya tadi. Fungsina kumaha? Dakwah. Tong ninggali anu bakal ngotoran nilai-nilai perjuangan dakwah. Lalu kemudian aya istilah di urang punten ya. Masjid baseuh, masjid garing. Jangan ada istilah itu. Gitu kan? Ini mah buat para penceramah, para dai, para mubalik. Sim kuring rada heuras, rada dina bab ieu mah. Ya, makanya saya suka di teman-teman mubalik muda itu ciptakan ruang kemandirian. Ngaji mah ngaji dakwah. Ya, kalau dulu Ustadz Abdul Rahman bilang jangan sampai Ustadz itu tahu jalan ke pasar, kalau saya sekarang pasar itu harus tahu. Agar apa?
kita tidak menggantungkan hidup dari ruang dakwah. Bahasa apa Romli mah akeh lamun dakwah geus pabelit jeung eusi pejit kitunya. Naon cenah kadituna teh? Jadi dakwah itu jangan dikait-kaitkan dengan hal-hal yang sifatnya jadi hilang fokusnya dari kegiatan yang luar biasa, yang mulia ya. Warasatul anbiya. Nah, maka dina hal ieu urang mengapresiasi itu bukan hanya ukuran itu, tapi menghargai perjuangannya, semangatnya dan ilmunya kita takzimkan. Terus pasal salajengna faslun fil jiddi wal muwadhabati wal himmah. Pasal sungguh-sungguh istiqomah jeung sumanget anu tinggi. Jadi diajar kedah sungguh-sungguh, kedah leres. Lamun urang ulin bisa berjam-jam bahkan serius gitunya. Kadang urang mah piknik teh serius. Dirapatkeun gitu tah. Dirapatkeun, dilis barang bawaan, dipersiapkeun ti anggalna. Nabung heula beres Idul Adha urang piknik sakulawarga. Pan eta teh dipersiapkeun. Nah, mencari ilmu itu jauh lebih dari itu. Harus dipersiapkan. Apanya? Badannya, ruhnya, dan segala hal yang berkaitan dengan teknis. Gitu. Dipersiapkan, tong asal-asalan. Oh, kayak ini luar biasa. Kayak tadi ayat sensitifnya, tit gitu. Enggak apa-apa itu otokritik saja tadi. Kedah dipersiapkan, ayat planning gitu lah. Bahwa kita sekian tahun harus menghatamkan apa, bisa apa. Ya. Sim kuring kadang sok diskusi sareng warga di luar ormas kita ya, di luar jamiah kita itu luar biasa. Sim kuring kantos bawa buku catatan seadanya, bahkan kitab itu kan kadang di urang mahnya kitab tidak bukan Quran ya, tapi adabnya itu mereka luar biasa. Kade cenah kitab teh tong disimpan di mana wae. Itu luar biasa. Kemudian mereka itu persiapan ya dari jauh-jauh hari itu. Kalau misalkan pelajaran apa yang akan disampaikan oleh guru, mereka itu udah meresum dari berbagai kitab sehingga ketika nanti guru menyampaikan mereka bisa berdiskusi. Itu luar biasa. Nah, diurang kedah gitu. Jadi ente monolog gitunya, ada dialognya. Tapi tentu itu dengan kajian-kajian yang terbatas. Nah, itu disebutnya kesungguhan. Kadang kawis kan kesungguhan, keistiqomahan urang aya dina masa futur, Pak. Aya masana urang teh. Kadang sumangat, kadang melemah, sumangat deui, melemah deui, terus fluktuatif naik turun. Ya, seperti iman yang kadang naik turun kan gitu. Kadang sesuai kondisi. Nah, itu harus, makanya tadi siapa yang bisa menyemangati kita? Asyarik tadi, babaturan orang. Tak milari babaturan teh anu betul-betul dia bisa membawa kita untuk tetap semangat dalam ruang keilmuan. Tuh tos kolot tos sepuh kieu mah tetiasa mikir lami-lami. Itu sahabat-sahabat yang masuk Islam apakah muda semua? Kan teu. Banyak yang sudah tua. Ya. Da abi mah teu bisa-bisa, eta mah anugerah ti Allah. Ketika ada orang yang belajar langsung bisa dengan waktu yang cepat, anugerah ti Allah. Tapi kemudian kita mesti sabar. Kalaupun sudah bertahun-tahun teu bisa keneh wae nahu sorok teh geus diapalkeun pabaliut cenah. Kitunya teu naon Bu, da urang mah sanes ku hayang sakadar bisana. Tapi orang nuju ngamalkeun parentah Allah keur naon diajar. Menang ganjaran menang, sanajan teu menang kabisa. Pan eta nu ngaregreugan urang mah gitu.
Ya, tapi baik atuh ari kitu mah teu bisa oge salah. Ari kitu mah nya pan ibu bapak teh gaduh kawajiban keur naon? Salianti ngamalkeun ngajarkeun deui. Pan adi ngajarkeun deui mah saenggeus diamalkeun teh kudu bisa ngajarkeunana. Kadang geus kieu Bu, aya jalmi teh pinter tak diamalkeun, nya pinter ngamalkeun tapi teu bisa ngajarkeun. Jadi pinter teh keur nyalira. Tah urang mah kawajibanna diajar, ngamalkeun, oge ngajarkeun. Tong hariwang Bu sahabat diajar teu langsung bisa, teu oge langsung pindah tema. Yaqrauna ayatan tah saayat lamun can bisa, can paham, can diamalkeun teu pindah. Yaqrauna ayatan eta we tuluy dikaji. Kadang dina Al-Qur'an mah kieu Bu, urang baca satu ayat. Tafsirnya bisa banyak. Satu ayat tafsir bisa kandel. Ya. Bahkan satu ayat ditafsirkan kumupasir anu sejen bisa beda. Makanya kita harus merasakan menikmati kehadiran Al-Quran itu seolah-olah Quran baru turun kemarin. Maka akan terasa segar. Itulah kemudian yang disebut dengan i'zazul Quran, kemujizatan Al-Quran. Al-Quran harus dirasakan kemujizatannya oleh para petani, oleh para nelayan ya, di pesisir mah gitu. Di urang tukang sawah, kuburu, kuguru harus terasa itu kemujizatannya. Naon kemujizatannya? Sampai kemudian kelezatan mukjizat Quran itu dirasakan oleh Umar bin Khattab dalam zaman itu yang gandrung masyarakat Arabnya dengan syair ta urang kudu kitu. Duh geningannya. Ya, kita kalau baca Quran kadang beda-beda itu. Ya, bahkan dina terjemah kadang beda, dina penafsiran ya. Jadi seolah-olah baru menemukan kebaruan terus. Tapi yang harus tetap tidak berubah adalah Al-Qur'annya. Al-Qur'an mau rubah-rubah. Kalau tafsir dan namina ge penjelasan. Cuma ya harus sesuai dengan qawaidnya. Tuh bisa asal nafsirkeun gitu nya, asal ngajelaskeun. Ya. Nah, lajeng anu salajengna faslun fi bidayatis sabaq wa qadrihi wa tartibihi. Pasal ngeunaan susunan ya jeung sistematikana gitu. Naon anu mimiti kudu dipelajari, terus kadarna ciga kumaha susunana, sistematikana ciga kumaha, ini penting. Jadi teloncat-loncat. Lamun ayeuna diajar tauhid bab naon, besokna bab naon gitu. Jadi teloncat-loncat. Tapi dina kajian Islam itu ada yang disebut dengan maudu'i, ya, tematik. Boleh ya, tematik dari tafsir ge aya ijmali, aya tahlili gitu nya. Aya maudu'i, aya muqarron itu perbandingan. Maudu'i itu tematik berdasarkan tema yang sedang dibutuhkan oleh kita. Ini mah resepna atanapi anu dibutuhkan ku urang ngeunaan perkara kurban. Sok sanaos sataun sakali, tapi angger we kadang sok hilap. Bahas gitu. Kan ngebahas kurban pun itu ada temanya lagi. Aya sejarahna, aya hukum fikihna, aya hikmahna gitunya jeung sajabana. Bahkan ada yang berkaitan dengan teknis. Kumaha sih ari kurban teh teknisna? Kan dugi ka kitu. Ya. Itu bisa dengan tema-tema ya dan seterusnya. Jadi teu sakadar mung ngayakeun pangaosan gitu. Bahkan setelah itu orang bisa upami naon teh kacumponan jeung tiasa mah hasil pembelajaran, hasil kajian teh jadi draft, jadi buku gitu. Dan itu kemudian akan diwariskan ka saha? Ka generasi urang. Salian ku YouTube nya, media-media sosial aya atuh nu bentuk draftna bukuna. Da kalau kumage urang peryogi teks nama gitu. Nah itu kan bisa diupayakan oleh kita ya.
Lajeng pasal anu salajengna fit tawakul kedah tawakal, diajar kedah tawakal, sami sapertos ikhtiar anu sanesna. Faslun fi waktu tahsil, waktu belajar teh kumaha ya teu asal urang ngayakeun pembelajaran. Waktu yang paling pas untuk belajar kita kira-kira kapan gitu. Ari Nabi jeung sahabat kira-kira diajarna kapan? Tah kadang Nabi mah ngantosan waktos Isya teh aya diskusi, aya pembelajaran. Terus orang iraha bisa fi waktu subhi dina waktu subuh gitu nya. Tah ayeuna pan aya jihad waktu enjing-enjing eta mah kondisional. Terus yang paling efektif untuk kitanya urang anu tiasa ngaestimasikan waktosna gitu. Jadi sangat fleksibel ya. Tapi yang paling bagus itu ya waktu subuh. Urangna fresh keneh. Dan jangan banyak-banyak waktunya. Pami saur ahli psikologi mah. Sabaraha Ustaz Opik 15 menit. 15 menit gitu. Baca Quran, baca terjemahnya, baca tafsirnya gitu. Nah, itu efektif ya ketimbang tapi dawam gitu ya. Ketimbang urang ngahatamkeun sajam 2 jam dan model anu ayeuna ieu kieu. Da anu katewak nama 15 menit pertama dan 5 menit terakhir gitu. Tengah-tengah nama lasut gitu. Ya. Lajeng faslun fi syafaqati wan nasihah. Pasal ngeunaan saling mengasihi, saling menyayangi jeung saling menasihati. Jadi sesama para pembelajar kita harus menemukan teman yang klik dengan kita. Kalau bahasa anak muda sekarang itu circle ya. Circle-nya gitu. Yang di situ ada keterbukaan ya. Tapi keterbukaan itu yang berkaitan dengan agama. Kan Nabi, para sahabat itu cukup terbuka ya dalam urusan tertentu dan tertutup dalam urusan tertentu. Orang-orang ulah tibalik. Bade di mana engke ya ngobrol ngeunaan perkara agama bebas. Nah, ya, dulu juga sahabat suka nongkrong, asal adab-adab nongkrongnya itu dijaga. Ya kanggo anak muda boleh nongkrong itu secara fikih, tapi adab nongkrong itu harus dijaga. Kumaha nongkrong yang sesuai dengan tongkrongan sunnah. Ya. Hak-hak jalan itu harus dihormati. Kan ini kalau nongkrong di gang-gang sempit apalagi gitu ya. Orang mau ke warung kaganggu. Sok sanaos cicing tengah ganggu eta teh tos ngaganggu sebetulnya mah. Makanya yang seperti apa sih yang diperbolehkan itu? Boleh tidak kita misalkan ayakan kajian bukan di masjid boleh. Apakah orang suka semuanya akomodir di masjid? Henteu. Makanya saya sangat mendorong tuh ada yang di saungnya, ada yang di jalan-jalan. Dakwah mah di mana weh? Bahkan sekelas Ahasan itu tidak melulu di masjid, kadang di perpustakaan, ya. Kadang di bengkel, ya. Kadang di tempat-tempat ya ruangan tertentu gitu. Tidak mesti di masjidnya dakwah itu. Dan tidak mesti polanya dengan pola mimbar gitunya. Nah, eta di antawisna. Saling menasehati, saling menyayangi. Teu boga ongkos ya keur ngaji. Bantosan, ya. Gitu. Ya. Nah, kalau nasihat kadang ini yang ini ya keterbukaan nih. Ini penting. Kadang orang sok ngerasa kaku kelu berbicara yang benar kepada sahabat kita. Padahal orang teh apa? Ya kedah dikoreksi gitu. Harusnya diungkapkan. Da nasihat mah mesti disampaikan gitu. Walaupun pahit pan eta. Kaidahna teh. Ya, tepikeun. Walaupun pahit dan akan mengundang konflik, tepikeun. Karena sahabat atau teman ngaji kita yang betul-betul perhatian kepada kita itu yang tidak menyembunyikan ya segala sesuatu, termasuk kita berani menegur ketika teman kita salah. Ketimbang kita
membiarkan orang atau teman dalam kesalahan. Tapi kadang kan hese orang asa heureut letah. Gitu. Heureut letah. Padahal kedah didugikeun kitu nya. Itulah nasihat. Terus pasal salajengna faslun al-istifadah, pasal menambah pengetahuan. Kalau tadi ada yang prioritas, nah ini pengetahuan yang sekundernya. Aya pengetahuan nu primer, pengetahuan nu sekunderna oge kedah gitu. Terus faslan fil wara'i halat ta'alum. Jadi dalam mencari ilmu juga itu harus dituntut kewaraan ya. Hati-hati menjaga dan sebagainya agar ilmu yang kita pelajari itu jadi berkah ya buat yang mempelajarinya ataupun manfaat bagi yang lainnya. Kemudian faslun fima yurisul hifdho wad nisyan. Ini juga pasal tentang apa saja yang bisa menguatkan dan melupakan ilmu yang telah dipelajari. Kadang nah ieu berkaitan sareng kuatna hafalan jeung lemahna hafalan. Naon anu menyebabkeun? Kadang dina maksiat tangtos maksiat ini melemahkan ingatan gitu. Makanya kita sebagai pembelajar ya dan sebagai pembelajar semuanya itu harus bisa menjaga diri dari ruang-ruang maksiat. Imam Syafi'i mah dugi ketat pisan ya, adab dalam menjaga hafalan dan menjaga ilmu itu. Dugi ka ulah ninggali anu lain tinggalieun. Ulah tuang anu lain tuangeun anu halal mah. Nu haram itu bisa mereduksi ya, bisa melemahkan hafalan. Tak orang kedah evaluasi. Selama ini kita belajar tidak masuk-masuk pembelajarannya, apakah ada aktivitas ayat tuangeun anu haram anu katuang ku urang, aktivitas anu haram anu dilakukan ku urang. Bilih gitu. Itu akan mereduksi. Eta geuning cenah orang-orang Yahudi, orang-orang barat yang tidak beragama sekalipun pala linter. Pinterna dina ruang naon? Nah kapinteranna teh bisa nyebrangkeun nepi ka mengenal siapa penciptanya pan teu makana Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Urang mah tah diwatesan ku eta, batur mah henteu. Ya. Mereka mungkin bisa menciptakan ini itu, ada inovasi, tapi bebas liar. Ta urang mah dibatasan bismi rabbikal ladzi khalaq. Kepintaran kita itu harus bisa sampai menemukan siapa pencipta kita. Balik deui saha sumber ilmu, saha nu masihan ilmu, jeung sajabana gitu. Lajeng anu salajengna faslun fima yajlibur rizqa wa ma yamna'uhu wa ma yazidu fil umur wa ma yankusu wa ma taufiqi illa billahi alaih tawakkaltu wa ilaihi unib. Rezeki ya, apa yang bisa membuka rezeki, apa yang bisa menutupi rezeki, menghalangi rezeki, memanjangkan umur, mengurangi umur, itu ge kedah janten syarat adab ya, dibahas dina kitab ieu. Ternyata ilmu itu dapat menjadi salah satu cara membuka rezeki. Eta diajarkeun. Ayeuna ilmu duniawi anu berkaitan sareng ya muamalah misalkan kan itu ge bagian dari ilmu. Bisa mendatangkan rezeki sebagai wasilah gitu. Tetap diajarkan ya. Apa nih yang bisa membuka rezeki, menutupi rezeki dan yang bisa memanjangkan umur juga mengurangi umur. Eta diwahas dina kitabna. Termasuk pada akhirnya ketika sudah semua dilakukan harus ada kesadaran bahwa segala sesuatunya dibalikan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilaihi unib. Dieuwihkeun deui bahwa urang kedah yakin sumber ilmu ti Allah
anu maparinan ilmu oge Allah jeung ilmu teh mangrupikeun rezeki anu teu bisa dinilai ku nominal ku angka. Value-nya itu luar biasa. Uang mungkin memberikan kebahagiaan nominal angka, tapi ilmu itu lebih memberikan segalanya ketimbang yang tadi. Pak upami aya pilihannya milih profesi yang menjanjikan atau milih ilmu tapi tidak menghasilkan nominal yang diharapkan. Kira-kira milih naon? Kebanyakan pasti milih ini. Padahal yang ini di mata Allah, di hadapan Allah itu lebih mulia dibanding orang yang melakukan kegiatan-kegiatan profesi. Sanes hartosna urang ulah gaduh profesi sanes. Tapi ieu leuwih berderajat, leuwih hade tinimbang anu ieu. Cing yakin nah aya jalmi anu fokus dina keilmuan ku Allah diantepkeun teu, Pak. Itu ada di zaman Nabi itu yang disebut dengan ashabus sufah. Apakah mereka tidak makan? Makan. Apakah mereka bisa hidup? Bisa hidup. Ya, komunitas keilmuan. Walaupun kebanyakannya memang duafa ya, dalam kondisi lemah. Nah, eta diantawis pesan yang disampaikan oleh Imam Az-Zarnuji dalam kitab kecilnya. Mudah-mudahan kapayuna urang tiasa ngawahas bab per babna, subjudulna, sehingga naon anu didugikeun ku mantenna betul-betul bisa kita nilai apakah sesuai tidak fenomena dulu dengan fenomena sekarang. Berkaitan dengan tadi misalkan kajantenan milih guru, milih teman tah fenomena ayeuna ciga kumaha. Da ayeuna mah guru teh seueur di media sosial. Aya dina YouTube, aya dina Facebook. Bagaimana fenomena baru yang seperti itu? Nah, kena teu ku hukum anu didugikeun ku Imam Az-Zarnuji dina adab-adab atanapi etika sebagai seorang pembelajar. Nyunah teu jeung sajabana. Eta diantawisna mudah-mudahan aya mangpaatna, hapunten bilih aya basa nu teu kareka, aya catur nu teu kaukur, sagala rupi anu didugikeun mudah-mudahan janten hiji referensi pikeun urang utamina dina raraga milari ilmu, khususna ilmu-ilmu nu berkaitan sareng ilmu agama atanapi usuluddin. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.